Ah, alhamdulillah ya Allah. Dagang habis. Anjir, ngitung duit wae euy. Iya dong. Laris meureun dagangna Laris, nya. alhamdulillah, Jang. Eh. Tep. Pinjam Naon? duit. Hoream ah. Sama hoream wae balik nih. Tara mayar mana mah. Kali nyeman duit teh hoream, Hoream. hoream. Ieu, Tep. Naon tah? Aing boga acara hebat. Acara Heeh, kumaha? Bisa ngaganakeun duit urang mah. Eh, sing bener yo. Ye. Lamun duit gocap jadi 500 ribu. Wah, Lamun duit goceng bisa jadi sabaraha wae pokokna mah. Sing bener yo. Oh, bener. Tapi tergantung milik-milikna gitu. Tergantung. Kadang-kadang orang goceng bisa jadi 100 ribu. Tapi na wayahna lamun ke jadi leutik teh. Wayahna. Dami milik kana tuh ieu mah. Oh, sok tah lah. 50 tah. 50? Milikan lah. Iya, 50. Mumpung loba ieu pangabutuh urang teh. Oh, sok atuh 50 nya. 10 ribu ya. Asli, aslinya. Nya asli atuh. Ah, hayang jadi sabaraha, Tep? 500 ribu. 500 ribu. Tur bayar kontrakan urang enak. Bayar kontrakan? Oh, siap. Sugan aya milik sararea nya. Ya. Tutupannya lima gocap tuh nya. Gocap. Mudah-mudahan Atep aya milik gitu nya. Wah. Kurang teh. Wah, 500 ribu, Tep. Ah, goceng. Ah, Goreng milik mana mah, Tep? Lulus. Nu 500 eueuh. Oh, Nu suka. gocap eueuh. Kumaha atuh? Mana jadi 5.000? Oh, nya kumaha jadina sakieu? Ah, Da eueuh deui di urangna. Lulus ieu mah eh. Ah, Atep kumaha atuh, Tep? Ya sugan ayeuna masuk sekali deui, Tep. 20 we. 20. Oh, sugan jadi 40 gitu. Aduh, eh. Ajaran karena lagi Ajaran. dimilikan. Dimilikan. Ah lah. Ah, 20 Mudah-mudahan, ribu. we. Asik. 20 nya. Eh, Ah, sik. Tep sugan we. Tep 20 gitu jadi sabaraha gitu. Kan teu nyaho urang mah nya. Tuh, Sok bener. ngadoa tuh, ngadoa. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ah. Wah. Tep buka, Tep. Wah, goceng dewa, Tep. Saream dewa. Ah, goreng milik maneh mah, Untung Tep. jadi buntung kieu aduh. Oh, goreng milik berenang. Terus? Ayo, nya geus wayahna. Geus. Tah, ieu milik maneh mah sakieu. Geus urang nya, ada nya. Coba mau pajar. Jadi eueuh. Dan nek manggih milik. Ha, cek aing ge katipu ku aing beunang. Akhirna mah 70.000 lumayan bray gitu we nipu jelema korek mah. Beunang pokona mah si Atep aing ya.